Duit boga, awak sehat, orang lain daftar tunggu, dia tunggu daftar. Can daftar-daftar. Jadi saya mah boga duit teh kana gadean, kana gadean. Tuh di Cianjur aya nu rek ngagadekeun kandang domba arek moal. Boga duit teh saya mah masya Allah ya karim, lain nyampurnakeun ikhtiar daftar haji reguler, daftar haji ONH plus, lain. Boga duit teh nyieun kontrakan, kena kontrakan. Lain serius ya, dengekeun ya. Lain nek curung caram kana babana. Aing geus mampu mah atuh daftar heula, benar teu? Betul? Bagaimana kalau sudah daftar wafat? Tidak dosa. Da eta mah tos haji reguler ada, ONH plus ada, puroda ada. Cing atunya nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Tapi dah pergi haji mah panggilan ilahi, bukan hanya sekedar materi. Saya pakai huruf kosam, wallahi, billahi, tallahi. Ibu lagi viral ya tahun ini, tukang beca pergi haji kan? Iya. Juru parkir pergi haji kan? Iya. Kemarin orang Bogor kan, orang yang jualan koran ya, sempat viral kan di TV, diwawancarai bisa pergi haji, dagang koran pergi haji, loper koran pergi haji, tukang parkir pergi haji, semuanya nu beunghar, gadean gadean, kontrakan kena kontrakan, boga duit mulian manuk. Lain serius ya, dengen kada kitu aja sih hirup teh. Hirup teh nabung, boga duit teh manya elek ku tukang beca. Boga duit teh lain nabungan nguseup. Salda ah gablek salaki teh. Nabung.